abdi ge ngadepna ka kiblat. Upami abdi ngadep salat tahiyat berarti abdi mabok. Berarti komik eta tersanes mabok. Artos. Nah, upami abdi kahilir mah salatna berarti abdi mabok. Berarti mabok banyak. Nah, cenah ulah disalahgunakeun ya masana salahgunakeun. Amun nyalahgunakeun mah komik dicampur autan tah eta salahgunakeun. Ai komik buku mah berobat jalan. Kunaon seur teuing, tapi mah dosis sosok tinggi gitu. Daripada ayeuna nu teu ngomik anggota dewan misalkannya aning korupsi tah eta nu mabok gitu. Nya. Duit rakyat dilebokan dan gitu nu mabok. Ya malain mabok nu kieu mah hobi. Ting mah istilahna kewajiban nu 5 waktu dijalankeun eta kewajiban eta mah teu kenging dilanggar eta mah perintah ti Allah. Da abdi rezekian teh ku Allah. Kados. Kanggo tuang ti Allah, rezekina kanggo ngomek ti Allah. Gitu. Karena eta jalmi cenah ngaharamkeun ieu komik tapi mah sanes dinilai ku jalmi. Abi mah dinilaina ku Allah. Eta masalah haram jeung haramna mah abing ge bertanggung jawaban jeung Allah. Kados.